teh di dunia teh kan aya dua musim. Aya musim naon wae kitu. Astagfirullahaladzim. Di mana Pak RT na nu maotna? Nya kan tadi ah megangin tangan aku terus. Aduh, aing teh. Nah, perasaan teh ieu teh asa muridin kieu aya naon nya? Hamster, hamster, itu Pak RT maot. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Terus Pak RT na kumaha ayeuna? Alhamdulillah, ayeuna mah Pak RT ge di bumi, bahkan maotna oge geus beureum jeung tenang. Nya heueuh atuh di mana-mana oge anu maot mah peureum nya di kuburna oge amun beunta mah kapeung-peureuman. Eh, mana teh tong kitu kan maot teh hayang kualat. Sok-sok buru gerang ngalayat urang mah geus bieu. Nya. Saya teh. Bahasa guys. Pamit. Ayo sugan teh rada apek teh tihang geuningan. Susah aya nama orang bubuhan lah di aya kursi ya. Aa, Neng mau merasa bahagia diajak jalan-jalan ke mall teh. Emangnya tadi ayang pas diajak jalan-jalan ku Aa, kumaha bahagia? Nya kan tadi ah megangin tangan aku terus. Nya kan mata ku Aa dicecekelan ge naha aja, neneng teh ka ditu ka dieu, neng mah leungeunna ngapepang sok hayang jajaneun nu mahal, ari Aa gaduh atuh di mana? Oh, di dieu teh tengah modal. Geus ayeuna mah tong bogaan deui putus. Cek, cek. Kurang teh keur aya kabingung, minta tulung lah. Bingung ku naon atuh Crow? Sok caritakeun atuh tong rurusuh kitu aya naon? Heueuh, urang teh rek kawin, ngan bingung keneh. Bingung ku naon atuh aya awewena? Aya awewena mah ngan urang bingung ngaresikoana. Naha jeung bingung sagala kan maneh teh gawe atuh. Aya pagawean mah ngan bingung ngaresikoanana. Iya tuh kudu resiko tuh bingung-bingung resiko saaya-aya we atuh irit we ayeuna mah. Tah, Cek, lamun cek ece ngaresikoan 20.000 irit teu? Iya. 20.000 mah lain irit sia teh. Pedit maneh teh. Nah, ece mah kadon ngagas, lieur. Teh abi bade naros, kan teteh teh seueur pengalaman. Emangnya bade naros naon gitu? Teh di dunia teh kan aya dua musim, aya musim naon wae kitu. Oh, musim. Muslimin dan muslimat. Naon atuh teteh eta mah lain musim, eta mah umat. Aduh, heuh oge nya. Lah tadi teh belajar naon di sekolah teh? Tentang biologi. Emang tentang naon wae kitu? Tentang hewan hidup di dua alam. Emang tentang naon wae tadi teh? Kodok, karena kodok itu bisa hidup antara darat dan air. Ah, pinter geuningan anak mama teh. Selain itu tentang naon wae? Oh, selain eta mah tentang babi ngepet, Bu. Nah, buat babi ngepet. Kan bisa hidup di dunia nyata dan di alam goib. Aduh. Pi, pi, daek teh minta anter ka urang. Minta anter heula ka mana ari maneh? Eta nyieun buku nikah. Nah, buku nikah apa mana ting kawin? Ah, nya eta buku nikah urang teh leungit, urang teh rek nyieun deui. Hese nyieun kedua kalian deui mah mending kawin deui. Kawin jeung saha ari maneh Nopi? Tuh jeung domba aki urang kabeneran can aya jaluna. Eh, kalem heula, saya masih kene normal. Eh, banget sia juga aspal goblok. Oh, kalau sama kamu aku mau. Sudi teuing mulut sia bau. Wadidaw. Kunaon siga nu bararingung. Muhun nuju bingung, sedih kan teu ngadangukeun cariosan kolot. Emang kolot nyarios naon kitu? Nya duka abdi teu ngadangukeun. Eh.